Dina hiji waktos aya hiji jalmi ngantunkeun. Hiji jalmi Siti Aisyah ngantunkeun. Ibu terang Siti Aisyah? Saha Siti Aisyah teh? Siti Aisyah teh nyaeta putrina Kangjeng Rasul. Siti Aisyah teh nyaeta istrina Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Siti Aisyah teh ibunda Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain, ahli surga. Eta nalika ngantunkeun Siti Aisyah, Siti Aisyah teh dicanak ku opat jalmi. Anu nyanak kana janazah Siti Aisyah teh siji Sayyidina Ali carogena, sareng murangkalihna Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, hiji sahabat nu jenengan Abidar Al-Ghifari. Nalika Abidar Al-Ghifari payuneun bade dilebetkeun janazah Siti Aisyah kana liang lahadna, eta pidato Abu Dar Al-Ghifari di payuneun makom. Cek Abu Dar Al-Ghifari, "Hei sia taneuh, maneh teh apal saha ieu jalmi anu bakal dikurebkeun di dieu teh? Taneuh teh ari celengkeung teh sugan teh moal ngawaler eta taneuh teh. Celengkeung teh ngawaler." Ruaseun Abidar Al-Ghifari teh dasuan teh moal ngajawab. Aya we hatib. Eta hatib teh mun bahasa Arab mah hayasoanten tapi daya jalmina. Matak lamun bahasa telepon teh sebatah hatib kapungkur mah. Hatib teh naon? Telepon cenah gitu. Bahasa ayeuna mah tos telepon we, telepon manu kapungkur tacan aya hatib teh aya soanten tapi eta jalmina. Jika ibu lamun teh mah tengah wengi mah mah eueuh jelemana hatib eta teh ngaretekeun ka urang teh. Anu emak-emaan, lamun emak-emaan aya mah gigireun lain hatib eta mah hatep kitu. Ibu, nalika eta teh Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari teh nguningakeun sapertos kitu. Taneuh, apal ieu teh saha? Ieu teh cenah putrina Rasulullah Aisyah. Ieu teh Sayyidina, ieu teh carogena Sayyidina Ali, Imamul Muttaqin, Imamul Mujahidin. Saur eta Abu Dzar Al-Ghifari teh. Taneuh, anjeun teh apal teh ieu teh saha? Ieu teh Sayyidina ibundana Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Saur eta taneuh Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari teh. Celengkeung eta taneuh teh ngajawab, ma ana maudi'an nasab wala maudi'al hasab wala nasab. Kami mah lain tempat turunan, ngitung-ngitung turunan. Kade sok urang teh mah di alam dunia ngarasa bangga ku turunan. Di alam barzah mah, di alam kubur mah teu wawuheun taneuh kana turunan teh. Ari ieu turunan saha? Juragan. Juragan mana? Na bujur maruragan. Aya darah biru, darah beureum sarua na lian di kuburan. Ceuk eta taneuh teu tiasa salamet ti kami kajabi tilu golongan. Ceuk eta taneuh teh man kasura amaluhu, man salima qalbuhu, wa man khalasa amaluhu. Aya tilu golongan anu moal nu bakal salamet.